Bismillahirrahmanirrahim. Wala yaftahu jeung ulah ngelingan itu musolli alaihi kaitu imam illa iza tawakopa kajaba di mana-mana cicing itu imam wasakata jeung repeh itu imam famadama yuradidu maka salagi langgeng itu imam yuradidu eta bulak balik itu imam al ayat kana ayat layap tahu maka ulah ngelingan itu musalli alaihi ka itu imam fa in fataha maka lamun ngelingan itu si makmum in koto atta narima pegat naun al kiroatu bacaan naam bener itu in koto at indoko lamun mahrupak tapi indoko lamun mahrupak naun al waktu-waktu fataha tah ngelingan itu si makmum alaihi ka itu imam walatan koti ajeng te narima pegat naon al kiroatu bacaana nasi makmum hina idin dina nalika itu dokol waktu wala buddha jeng isti naon ayakun ayan bukti naon al fathu ngelingan teh eta bikos dil kiroati kalawan maksudna bacaan walau ma'al fathi jeng sanajan sarta ngelingan fain kosodama kalaman ngamuk lamun ngamaksud si makmum al-fatah kana ngelingan na wahdahu bari nawungkul itu ngelingan au atlako atawa henteu ngamaksud naon-naon itu si makmum au kosoda atawa ngamaksud itu si makmum wahidan kana hiji labi ainihi lain aina itu wahid batolat tah batal naon sholatuhu sholatna itu si makmum pakhoroja maka keluar bikiro ati imamihi kalawan bacaan atau maca imam na makmum naon kiro atu goirihi bacaan lianti itu imam walau makmuman jeng sanajan bukti itu goiroh te eta anu nga makmum anu jadi makmumnya aho eta makmum gitu akhoro anu sejen patan kuati umaka narima pegat itu kiro ah bitakmini ku amin kalawan amin likiroati karena macana itu goiri lian imam wal fathi jeng ngelingan alaihi ka itu goiri wakat tamini jeng eta tetap seperti amin sujud tilawati ari sujud tilawah ma'al imami sarta imam wa in sajada jeng lamun masujud si muslima goirihi sarta lianti itu imam amin dan barinanga haja aliman turnyaho kana haramna batal naon sholat tuh sholat na itu musolli wayustarotu jeng disaratkan aidon day naon kaunu habuktina itu fatihate bil arobiyati eta aku bahasa arab wala yutarjimu jeng ulah narjamahkan itu musolli anha tina itu fatihah walau kana jeng sanajan bukti itu musolli te ajisan eta anu apes wa mislu ajeng eta tetep pantarna itu fatihah te badaluha ariya gantina itu fatihah kana sanajan bukti itu badalna te qur'anan eta qur'an bihilapi makalawan perbeda perkara laukana lamun mah bukti itu badalna te dikron eta dikir au du'aan atawa du'a fayutarjimu makanal jamah kan itu musalian hutina itu badalna indal ajzi dinanalika apes anil arabiyati tina bahasa arab wa yusaratu jeng disaratkan aydan day naon adamul kiroati te'ulah aya bacaan atawa te'ayana bacaan bisa dikalawan sad al-mugoyiri anu ngarobahkan lil makna kana makna aydan day wa huwa jeng hari itu kiroatu sad te'etama kiroah bacaan waro al-kiroati sab'iyati anu salianti bacaan anu bangsa kiroat sab'ah titik wa yusaratu jeung disaratkeun aidon deui naon ada musorifi ulah ayana anu mengkolkeun ulah ayana anu mengkolkeun titik heula atunya di dieu titik.